seni Sunda iraha bakal mekar. Iraha sebatekan moal mekar satunggu urang elmuna. Adat urang dina olah seni Sunda silih tempat lahirnya moda. Sampurasun para wargi tepang dari Sarang Sunda Channel, mugia urang sadaya aya dina ginanjar kawilujengan. Para wargi kaum dangu simkuring manganggang salaku juru dongeng Sunda Channel, mangga minangka ngarojong kana ieu pagelaran. Di subscribe heulanya channelna mitra, sarang like videona, mangga mitra. Upami telepat mah dongeng setan penasaran dina bagian kamari teh dugi ka dieu ye palawargi. Cobi urang darengukeun heula sakedap buntut caritana supados nyambung. Tapi ah, kiraku si Neng make ngadon ceurik di dinya sagala rupa. Da puguh aya di Bandung si Neng mah. Mitra kaum dangu barang jeung gelebugna angin anu patarema jeung sora anjing anu babaung kadenge deui sora anu ceurik teh meuni balilihan kawas-kawas anu keur kanyanyerian. Atuh jadi rancung we ceuliwa deudi teh sabab ngadenge sora anu ceurik teh diselangkung ngomong anu ceurik teh ku wadedi. Asana sorana bet sora Ice anu jadi suara anu jadi suana mitra. Tah dugi kadinya nya palawargi. Dongeng setan penasaran anu episode sate acana. Mangga atuh mitra kaum dangu di mana bae aya anak supados teu nyangkolong teuing kana waktos urang bandungan deui sambungan dongeng setan penasaran ieu wilujeng manco nanging teu hilap satea acana kedah subscribe heula YouTube channelna ieu supados tiasa teras manco dongeng nah nya sareng ngarojong ka Mang Anggang kitu mitra. Mangga atuh mitra wilujeng ngadangukeun. Suara teh Ice eta teh suara suan aing eta mah kunaon si Neng bet aya di dinya cenah duh palang siang ayana naon ieu mah yeuh kudu disampeurkeun ieu mah yeuh deuh ieu ngadadak senter bet kalah kapareum deui geus beak batrena sigana atuh kumaha ieu teh da kamari anyar keneh karek meunang ngaganti. Cek gerentes hatena wadedi bari ngagepruk-geprukkeun lampu senter kana leungeuna beberapa kali. Oh.
wadedi arita lempang nalalaunan ngadeketan kalebah tangkarandu tea mitra. Didinya aya tiang listrik ngajungkiring nyelang ceng jangkung di pulas kuwarna hideung tuluy senter di kepruk-kepruk gendei kana leungeuna. Berkah ayeuna mah berai senter teh hurung wadedi ngaranju barang ngareret di gigireun tiang listrik anu teh jauh tina tangkarandu katenjo. Aya anu nangtung nu kangen ka jalan lembur anu jadi kaget keur wadedi teh baju nu dipake ku eta awewe anu keur ceurik teh jelas pisan baju bodas jeung rok warna hideung anu dipake ku Neng Ice basa tadi pagi di Bandung teh ya. Nah atuh barang rek di senter deui pas lampu senter pareum deui. Akhirna mah wadedi ketayap lempang lalaunan. Wadedi ngomong deui sorangan ngagerendeng. Bener-bener keur kamari mah ieu senter teh hurung da. Tapi nah ayeuna kadang-kadang hurung, kadang-kadang pareum. Rupa-rupa pisan ieu senter teh. Eta awewe anu keuris ceurik bieu teh bener-bener enya si Neng eta mah geus moal kasalahan. Kitu cek jero hatena wadedi bari ngagerendeng sorangan. Jiga nu beunang ku elmu tenung we manehna ujug-ujug kasedot lempang ka arah jirim anu nukangan. Bener ieu sidik da baju nu dipake teh sarua yo jeung baju anu tadi basa di imahna di Bandung. Aye tapi naha bet aya didi nya iraha atuh datangna nah teu langsung ka imah si Neng teh. Cek wadedi deui pikiranna pagaliwota pinuh ku rasa curiga jeung kapanasaran. Kadenge sorak ti awewe nuker nukangan teh cacarita deui berejeng tengah liuk yong-yon we yang harap keharap nukangan wadedi mitra. Etamah mitra rambutna ririakan katebaku angin puting anu masih ngagelebu. Wadedi jika ku benang ku elmu tenung akhirna mah lempang lalaunan ngadeukeutan kanu keur ceurik ketayap lalaunan sanggeus rada deukeut bari jeung hate kaketegan harita wadedi ngawani-wanikeun maneh nyarita. Neng Ice yeuh Neng kunaon kalah kaceurik di dieu atuh Neng teh ieu uah yeuh aya masalah naon jeung Kang Ayep teh atuh. Nah bet aya di dieu teh langsung ka imah atuh. Teu ngarti uah mana ujug-ujug Neng geus milahan aya di dieu. Kapan tadi teh uah nu pangheulana mulang ti Bandung teh. Ari taeun teh hayu urang balik ka imah we Neng. Cicing sorangan di dieu bari jeung ciri kanyenyerian kitu kumaha ieu teh aya naon Neng aya naon. Ceuk wadedi Daria pinuh ku kapanasaran nu disangka Ice ku wadedi teh harita lalaunan ngabalikeun awakna ka tukang buukna anu ngarumbay panjang jadi ririaban leuwih ririaban katebak ku angin. Nah atuh barang breh. Koceak wadedi ngoceak barang breh gebeg wadedi ngagebeg harita anu jadi kaget keur wadedi mah
beungeut eta awewe muni bodas camohok matana hideung eueuh bobodasna kunturang geteng sarareukeut leungeun ranggoas paranjang dina beuteungna kawas-kawas pinuh ku getih jeung katempona teh bolong molongpong tembus ka tukang mitra serengeh eta awewe nyerengeh bari leungeunna ranggah kawas-kawas anu rek nangkep ka wadedi. Wadedi nepikeun ka langsung sepatu jeung pias beungeutna taya getihan. Untung we teu kapiuhan di dinya oge. Sabab nu disangka Iceu teh ujug-ujug nyerengeh jeung ngawenehan pikasieuneun. Bari seuri nyikikik sorana awor jeung angin anu ngakeulebug ditema ku sora anjing anu ngababaung. Wadedi undur-unduran ka tukang. Biwirna ngegeleter. Curig kuntilanak tulung. Kunti, aya jurig. Jurig kunti tulung. Gilek malikeun maneh ka tukang. Bertek wadedi ngebertek lompat satakerna. Geus tinggal liuk deui ka tukang. Dina sajroning lumpat teh atra masih keneh ka denge ku ceulina. Sora awewe anu seuri meuni ceuceulekeut teukan bangun nyeungseurikeun ka manehna dibarengan ku cacarita deui. Wadedi geus teu ningali tincakeun sigana teh. Pluk labuh kulitik tapi tega lider satengah satekah polah ngagunakeun sesa tenagana bebeakan hudang deui cengkat deui gajleng-gajleng lompat sakalumpat lampet bebeakan tapi teu lila sorodot kuampleng labuh deui. Waduh. Cenah dua kali labuh awak nanangkuban. Tapi ku kitu namah masih kuat keneh. Teloba mikir gancang hudang deui terus lompat deui muru ka imahna. Barang tepi ka hareupeun imah langsung wadedi ngagedoran panto. Buka gancang, buka jurig, buka banto na ibu na, buka jurig, ayah jurig, buka banto, aduh lila teuing, ya teh nu buka banto atah adol teh, buka patuh mitra waisti rewasun, tuluy gura-giru kal katepas imah. Mukakeun panto, wadedi langsung asup ka jero imah henteu carita nanaon deui ngan gajleng langsung diuk dina korsi anu aya ditepas bari ngahegak. Kunaon bapana? Tapi keun ngahegak itu kunaon? Bapana? Aya naon bapana? Alah, silakan, Ju.
Juri ki guna, juri kuntil anak beteng na bolong dina tangkaranduk. Sugan teh si Ijo aipek teh juri bener juri ki guna. Wadedi jadi rewas karerehnakeun. Manehna jadi ngabayangkeun mun tadi juri teh nepikeun ka nyekek ka manehna atuh meureun geus paeh. Wa istri kerung bari gek diuk dina korsi neuteup ka salakina terus nyarita. Hah? Juri, bapana. Jadi bapana teh acan tepi ka warung ari kitu mah meureun nya. Reh kumaha bisa duh ibuna. Reh kumaha bisa tepi ka warung ngitaeun teh. Pan geus diomongkeun panggih jeung juri jatah adol teh teu kadenge omongan bapa bieu. Juri kuntil anak tangkaranduk. Untung kaburu lompat ibuna. Mun henteu lompat geus dicekek meureun bapa teh ku eta juri. Letana ngelel kaluar kabeh. Aduh, moal daek deui ari peuting ayeuna mah ibuna. Kapok kudu panggih jeung juri mah. Mikasieuneun ibuna. Mitra disaritakeun akhirna mah ku Wadedi ka garwana ngeunan kajadian anu karandapan ku manehna bieu. Wah istri, ngadenge kitu mah atuh jadi sieuneun. Ngadenge carita anu jadi salakina panggih jeung jurig mah. Kitu tah tadi teh kalaman ku bapa teh ibuna. Kuncian panto. Jandela oge tulakan. Bisi terus nyusul ka dieu ibuna. Wah cilah kalamun datang nyusul ka imah teh. Atuh ngan jebru gue panto ditutupkeun. Bangun rusuh ku istri bari gula giru deui nutupan jandela. Kuncian horlek ditutupkeun. Iya bener, kumaha jadina atuh bapana lamun eta jurig mudag ka dieu. Atuh. Duh. Bari jeung tas kuring atuh aya duit jeung emas nu ditinggalan di jero warung teh kumaha. Tuh, ieu bisi leungit bapana. Kumaha bapana kumaha. Kumaha naon ari ibuna geus dibejakeun aya jurig. Cungwein di corangan atuh hari kekeret nyokot tas mah. Bapak mah geus kapok moarek ngaluarkeun deui, moarek ngaluarkeun awak bisi apalin keneh ka bapak eta jurigi. Bet ngadenge sirina oge mata keting puringkak bulu punduk ibu na. Wadedi jeung wa istri dina peuting harita meh teu bisa ngarejep sare saeutik-eutik acan mitra. Dua nana ngaharenen we di kamar di jero kamar kabeh panto ditutupan nepi ka panto kamar oge ditutupan dikuncian. Sampai ka nepi ka isukna teu sarare. Mitra
Mitra kaum dangu menuju ngadangukeun dongeng Sunda Timang Anggang anu judul Setan Penasaran urang teraskeun dina poe isukna. Wanci kaberangnakeun kira-kira tabuh sapuluhan lah mitra. Angin leutik ngahiliwir nebak kana dangdaunan pating arulang kawas nu silih kupayan. Di langit katembong cedem sora guludug ngaguruh jiga kawas-kawas anu rek hujan gede ditema ku girimis leutik ngaririncik. Sora guludug masih keneh disarada ngaguruh cahaya kilat pating barasat pating burinyai. Dina kaayaan kitu wadedi harita jeung wa istri geus nyarampak araya di warungna. Ti imah teh mangkat ka warung rada isuk-isuk keneh tara disasari. Heuh da ku keueung di imah teh nu antukna nu duaan mutuskeun harita teh dina wanci carang cangtihang geus mariang ka warungna. Harita disabudeureun warung rada sepi keneh meureun pedah we masih isuk-isuk katuruk-turuk hujan gerimis. Ari wadedi harita keur ngalamun kawas-kawas anu jarauh panineungan. Panona neuteup ka hareup di jalan katenjo aya kendaraan anu laraliwat sakali-kalieun. Jalan aspal leucir semu herang kabaseuhan ku gerimis dina wanci. Pecat sawad harita mitra. Telila ngiung-ngiung-ngiung tika jauhan kadenge hawar-hawar aya sada sirine mobil ambulan. Lila-lila beki deket gilek wadedi ngagilek ka jalan ku wadedi dipelong. Nah betreg mobil ambulan teh eureun di hareup warung. Atu gebeg wadedi teh anu keur ngalamun teh asa kagaruahkeun ngagebeg reuas. Rek nanaonan mobil ambulan anu sorana matak getir teh ujug-ujug eureun di hareup warungna kitu. Teu lila jerut aya nu turun dina panto hareup mobil tuluy nyampeurkeun ka warung. Wah, assalamualaikum, wah. Cenah, cek nuuluk salam. Kaciri na teh nuuluk salam kawas-kawas nuker nahan picerikeun. Waalaikumsalam, jang ayep, jang. Tembal wadedi bari cengkat, tuluy kaluar warung bangun rusuh. Si ngoreng mitra nu kaluar dina mobil ambulan teh Kang Ayep salakina Ice. Hei, aya naon ieu teh, jang? Asara ruas doing, cek wadedi bari panona surat reret ret kakang Ayep ret ka mobil ambulan nu hari teges ngajugrug. Katempo ku manehna dua patugas tarurun maraki baju sing sarua bodas tuluy ngagaridig bangun rusuh ka tukangeun mobil. Blak panto tukangna dibuka nepi ka ngablak kaluhur. Telila sorolok maranehanana ngaluarkeun kareta dorong nu dijieun tina stainless aluminium. Atuh gebeg wadedi ngagebeg wa istri nu harita keur ngadedempes nalingakeun kana naon-naon anu keur kajadian teh jung nangtung. Tuluy gura-giru kaluar warung nuturkeun wadedi geus di luar mah geup nyekel leungeun wadedi hatena jadi ratuk tutunggulan. Geus boga pirasat kawas-kawas rek aya kajadian anu matak ketir dina wanci harita.
Ayah naon ieu teh Jang Ayep? Ayah naon ieu teh? Si Neng ka mana? Cek wa istri bari beungeutna teh geus sepa. Wadedi teu bisa ngomong naon-naon. Kareteg eusi hatena asa teu paruguh geus kaimpleng. Bakal aya kajadian anu teu dipiharep. Enya we, kajadian nu teu dipiharep teh kabuktian pisan. Sanggeus Kang Ayep cacarita. Wah, si Neng, wah, si Neng. Naon Jang, maksud Ujang teh kumaha teh? Cek Wadedi bari nahan piceurikeun. Si Neng, wah, si Neng. Basa wengi tadi bade ngababarkeun di rumah sakit teu katulungan, wah. Atuh Mitra, koceak lenggerek wa istri ngadenge kitu mah ngoceak bari awakna ngaleket tai kana taneuh. Untungna teh rek salabuhna pisan kaburu katempo ku tatanggana nu harita geus jaljol ka dinya pedah ngadenge sora sirineuh teh Mitra. Bawa ka jero. Cek hiji pamuda anu harita ngagotong awak wa istri. Regeyang aya pamuda hiji deui nyampeurkeun mantuan. Wa istri digotong dibawa ka hareup warung, digolerkeun dina amben-ambena nu dijieun tina semen. Harita Wadedi masih can sadar kana naon-naon anu tumiba. Kumaha Ujang? Maksud Ujang teh si Neng teh maot. Cek Wadedi, muhun wa muhun. Cek Kang Ayep bari luak lawe ceurik. Wadedi harita ret ngareret kana layon anu kakara arek diturunkeun ku patugas ambulan. Jang, ulah sokeur euy, Jang. Jang, layon buni dituruban ku lamak bodas geus meunang moehan. Atuh nepok kitu mah ngan keajleng we Wadedi luncat muruk ka layon nu harita geus diturunkeun ku patugas. Neng, Neng, naha ninggalkeun uah Neng? Neng, ieu uah bageur, Neng. Neng, ieu uah, Neng. Neng, ulah ninggalkeun uah geulis, Neng. Neng. Wadedi harita ngagoak bari nangkeupan layon Neng Ice anu geus dibungkus. Telila ti harita leketai awak Wadedi ngaleketai. Tuluy dipapayang ku tatanggana malah Pak RT Sidik oge geus nyampak. Da beja pabeja-beja teh anu ngarna biwir atuh Mitra. Celengkeung salah saurang patugas ambulan ngomong. Bade dicandak ka mana ieu, Pak? Cenah bari ngareret ka Kang Ayep. Kapalih dieu. Ceuk Kang Ayep bari dumareda, jempolna ngacung nuduhkeun ka jalan gang leutik, nuduhkeun jalan heureut anu nuju ka imah Wadedi. Heuh, da teu asup mobil ka dinya mah. Kajeun jalan geus di semen oge angger ngan ukur mahi dua awakeun jalma wungkul. Mitra awak Wadedi nyampak keur dipayang ku RT Sidik. Layon diturunkeun dina ambulan. Gurudug didorong dibawa asup ka jalan gang leutik gigireun warung. Ditaluturkeun ku sarerea ngajugjug ka imah Wadedi meuni ngaraleut. Warung tutupan heula cantangna, Jang. Wayahna nu lainna panggotongkeun ceurum sih. Tuh ulah cari cingway atuh kumaha ieu teh? Cek Pak RT marentah ka warga nu aya di dinya nu harita keur palahak polohok we ngamata simeut bangun ka sima. Mangga Pak RT mangga. Cek sarerea saur manuk. Atuh anu sawareh mah ngagotong awak wa istri nuturkeun ngaraleut ti heula. Pamuda anu mimiti oge dibantuan ku saurang deui teu talangke. Cantang warung ditutup-tutupkeun deui bangun rusuh.
geus kitu mah cepret digembokeun tuluy maranehanana luturkeun layon Neng Ice anu keur didodorong diabring-abring di alit-alit keluarga. Waktosna Chef Mitra, cag urang tunda heula hanca dongeng setan penasaran dugi ka dieu nya Mitra. Geusan isuk pageto urang tuluykeun deui. Iraha cenah mang? Kin, upami sagala rupina parantos rengse. Kumang anggang dibewarakeun deui dina tab komunitas Sunda Channel. Mangga anu teu acan subscribe, enggal subscribe. Supados tiasa manco dongeng salajengna ka payunnya Mitra. Kumargi upami teh subscribe mah moal kabewara tinu tab komunitasna kitu. Para wargi kaum dangu satia anu parantos komentar, mang angga ngahaturkeun nuhun ka pangrojong para wargi sadayana. Saha cenah mang eta nu komentar cobi-cobi kin kumaha anggang ditingali heula nya. Aya channel telang air kehidupan channel ta Mitra. Penasaran kunaon atuh setan teh. Jiga nama setan kira ngaleut anggur merah jiga namanya. Duka ada kunaon atuh setan bisa penasaran gitu. Aya Ibu Isiliani hadir manco saurna hatur nuhun. Aya Anita Anita hadir saurna. Aya Ibu Titin Pipit hadir Saudi Riyad saurna hatur nuhun. Aya Ibu Sri Hartati KDA barudak ulang ngiring manco ieu mah 17 tahun ke atas dongeng na oge sana deh Ibu. Meni aya kecap 17 tahun ke atas. Hatur nuhun Ibu Sri Hartati. Aya Bapak Mariana Yana Channel hadir mang sareng hatur nuhun. Aya cerita kehidupan hatur nuhun Kang tos aya deui atos damang kitu alhamdulillah pangesto damang. Aya Ibu Elisa Ros hadir mang hanupis saurna hatur nuhun Ibu Elisa Ros. Aya Bapak Ade Sukarna hadir mang anggang hatur nuhun Bapak Ade Sukarna kana kasayan manahna. Aya Ibu Sari Rosyati dago manco Kang. Aya Asi Balagaduna teh kuningan handepeun Ciremay hadir nu kahiji saurna hatur nuhun. Aya Bapak Ade Suryadi assalamualaikum mang anggang wanaherang Bogor manco deui. Aya Ning Alika Alika punten abdi teterang pami mamang kan aya pasanganna mamang sarang bibi ari uwa teh aya pasanganna sing horeng uwa istri uwa pamegat kitu muh mohon aya uwa istri uwa pamegat biasana mah sebatan anu dianggo ku para menak kapungkur eta teh nya. Aya Ibu Neni Supriyani alhamdulillah mang hayu manco di urang sasarengan ngadangukeun Kang Ayep nu kasep tur bageur sana aduh ka Kang Ayep wae. Alhamdulillah mang mudah-mudahan sadayana palawargi sadayana aya dina tangtayungan Allah Subhanahu wa taala amin ya urang walar heula. Haturun Ibu Neni Supriyani kumaha damang Ibu Neni. Aya Ajelajah Malam tak sampurasun amang rampes duh abi tara komen kumaha kabarna amang damang rampes sumuhun teu sawios aberi. Haturun parantos manco damang amang alhamdulillah mang cenah insyaallah manco setiap amang upload ge mung sok kau buan wae jeung kita kabujeng komen. Oh ya saya berarti nya dongengna tiasa dijantankeun terapi. Kieu urang malah heula tiasa jantan terapi insomnia nya. Aya saha deui mitrakin ku urang tingali heula sakedap. Come on.
Niki Mama Acet bisa nengke haturan. Ayah Ibu Pusparuma Karawang, alhamdulillah jol gek-gek calik mancomang. Atur nuwun Ibu Pusparuma Karawang, atur napi mamahna Andri kan, ayo ngaku. Alhamdulillah atur nuwun gelis. Neng Alika-Alika, assalamualaikum, alhamdulillah to sumping neng Ice haturun kang sehat selalu. Sauna atur nuwun oge kangge neng Alika-Alika. Ayeuna gentos deui gambarna naon tah meni aralit kitu. Bilih bade ngintukeun nomor WA mangga diantos ku manganggangnya nomor WA na. Nomor WA manganggang tos aya dina tab komunitas bilih bade naon komunikasi sareng Sunda Channel ngasih kritikan atau napi ngasih bahan kanggo padareun dongeng misalkan mang abdi gaduh buku anu atau napi mang abdi gaduh carios anu sok kirimkeun linkna ka WA manganggangnya anu tos aya di tab komunitas. Ibu Maenah rampes alhamdulillah hadir mancomang neraskeun hanca der ah hatur nuhun sorah. Sami-sami Ibu Maenah kumaha damang Ibu Maenah. Aya Ibu Asrapul Nur Islami Najur, assalamualaikum sorna wilujeng wengi oman mancomang ih ya meni kareng kieu aya nu beberewekan meni kareng kieu aya nu beberewekan. Kumaha damang kasadayana bade Sunda alhamdulillah damang Ibu Asrapul Santik nuhun. Aya Ibu Wiwin Wiwin, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepis kanggang subang hadir mangga Ibu Wiwin teh Ibu Wiwin. Aya Ibu Eni Suhelni Batam hadir sareng manco terus nuhun kang dongena saut hatur nuhun. Aya Bapak Umar Ramadani assalamualaikum Sumedang hadir manganggang siap manco deui nguping ke dongeng Sunda timanganggang. Turung ah saut hatur nuhun. Sumun sami-sami manganggang sareng alhamdulillah saya sehat walafiat saurna manganggang sehat ayeuna cing neras sehat didoana dati ya bisa kulawargi amin hatur nuhun Bapak Umar amin nuhun Bapak Umar katampi pidoana kalayan kabingahannya supaya supaya keluarga Bapak Umar oge sing sararehat jadi urang sadayana kedah sararehat supaya sedang ada wukun dongengna oge langkung jag-jag gitunya baktos kapala wargi sadayana anu aya di Wobongkon Sumedang kanggo Bapak Umar Ramadani. Aya Bapak Yoyo bin Astim tah assalamualaikum Mang Karawang hadir dari manco dugi kareng sesan. Alhamdulillah nuhun Pak Yoyo. Aya Ibu Noneng Nur Hayati alhamdulillah manco dari Kang Mangga ah dilajengkeun dongengna sumuhun. Mangga hatur nuhun Ibu Noneng Nur Hayati. Mung sakitu heula nya palawargi mangga kana sanes bilih bade ngindun-ngintun salam tulis we di kolom komentar gratis supados komentarna tiasa nyarengan dina tungtung manganggang ngadongeng hatur nuhun kasadaya pangrojongna boh anu komentar boh anu teu komentar pokona sadayana anu ngadarangukeun dongeng Sunda ti manganggang pamoga urang sadayana aya dina ginanjar kawilujengan kasalametan berkah rahayu kasadayana amin. Oge hapunten bilih aya komentar anu teu acan katerbitkeun insyaallah dina dongeng salajengna kumanganggang dibewarakeun hiji-hiji upami waktosna teu cekap manganggang ngabewarakeunana dina konten manganggang anu sanes sesuai urutan tanggal komentarna nya mitra kembang tinetik sinebaran sari tutup lawang si gotaka Permios. Mamah Acet parantos tentetahan enggal-enggal rapeteng awal kurang hijikan ulah dilani kendeng pilih keselat etam peting harita anjana terus sesepan tidur kina ayah adit ayah wargi Mama Acet bisa nengke haturan.